Teman-teman, ayo sini kumpul, filmnya udah mau mulai. Ayo kumpul. Tunjukkeun heula marana gadis. Siapa? Selamat menyaksikan. Dawak teh asa araneh sih. Lulus wae. Perasaan teh aneh. Eh naon nya? Asa ngararambang ah. Ngedeng teu ngeunaheun. Kunaon sih nya aing? Asa nu aneh. Apa gara-gara aing nyokot si Emok? Aing jadi kieu awak aing, teu cocok sugan aing nyahut nang si Emok. Daang teu ngeunah. Hees teu tibra. Boro-boro hees aing ngadawung ge nyeri awak mah nya. Aing bener-bener teu cocok meureun nya. Ah nyokot duit ka si Emok, jadi katulah ku duit sugan aing. Eta awak aing teu ngeunaheun ieu asa ngapung. Ih. Dah dipikir-pikir mah hirup teh nyerelek. Nyerelek aing ge kieu wae ti kamari nepi ayeuna. Nyerelek teh amun sing gulusur onam duit. Emang miki ka dieu teh miki asa hararese wae kana duit ah. Aing kudu nanaonan nya. Usaha geus teu kadaruga. Heh. Eh, heuh, keula keula. Aing baheula nya. Aing baheula pan pernah mondok di leuweung heh. Heeh, aing karak ingat, karak ingat. Urang jajal deui nya. Sugan bisa keneh ku aing ditaekan. Heuh ah. Heeh. Heuh. Aing kudu mangkat ieu mah heuh. Heeh, urang jajal jajal heuh. Heeh. Nuhun Nyai, ku bager geuningan lu teh ngasih gua kopi. Tapi teu cagar ku kopi kapusing kieu mah ah, teu boga duit, loba hutang, gimana ini gua ah, hanjakal ah. Segala aya kundur liwat atau itu teh gua jadi minjem duit. Kumaha hari gini ah? Apa gua tapa ka gua suganya beh jadi bagong menang duit. Ah, rusing gua mah ah. Sati, kita datang ke bawa duit Sati ah. Jebul di kuburan. Bah, nah ieu sugan gona tah heuh. Heuh, gona di dieu teh rada rada keung. Heuh, di dieu we heuh. Aing sugan ka akalan keneh ku aing kaheuntal. Heh. Heuh, ieu mah karasa ku aing. Ayaan keneh. Heuh, ayaan keneh heuh. Ieu mah kudu ku aing tes. Aing tes kasa hanya ijot. Heuh, ku aing kasih ijot. Ku aing tes kasih ijot. Heuh, heuh. Heuh. Asa botai na ieu nya. Heh. Jadi pararuyeng ah. Aing teu jelas teh. Ngarambang ah awak ge. Apa jam teh? Ya, kade kala Jat. Ya, kade kala. Ih, ai Kade kala, sia. kade kade kala. Kade kala, Jat. Naon? Ya, dia, dia, dia. Eta nini nini. Ya, sia kulimpuh, Jat. Diok, diok, yang hareup ka ditu, yang hareup ka ditu. Naon sih? Diok, diok. Ngawaroan pin badelong teh ah. Icing ya, icing, ha. Cicing, cicing. Ih, eta teh nyeri beuteung. Iya, atuh salat ri iya tong segala dikerok. Hah? Tong segala dikerok. Icing, icing, Ih, icing. Icing. ah nini nini teh rek naon sih? Ah, Icing, icing. Sia ulah uwit, cing. Icing. Naon sih? Eh, cicing, icing, cing, cing. Cing ya. Ih, bisa kunaon ira? Bisa kunaon ah? Jat, Naon? kodam sia beureut santung, Jat. Naon kodam teh? Sia teu ngarenaheun nya, nya. Ha. Ha, ke sia teu ngarenaheun. Heeh. Ha, Jat. Kodam sia beureut santung. Ah, segala beurit-beurit santungan ah. Heh. Sia kudu kudu mandi di sumur paeh, Jat. Bung, Ambe sia rada ngeunaheunnan. bung, Hah? bung ah. Heh. Gelo. Ayo ke kau indo antar sumur Bung, paeh. Bung, Di belah kolam. Ayo, ayo. bung. Heh. Ayo. Embung ira, aing sehat. Ayo ku aing antar sia ye yang Embung ira. rada ngeunaheunnan mah. Segelelo. Eh, sia ku aing rek ditulungan. Malah malikan, kabaru teuing atuh. Hi. Saran aing sia mandi di sumur paeh. Eh, aing dek Mana deder, sumur Jat. paeh, sumur hirup. Eh, Ini teh gelo. Kok si Irah jadi kitu sih? Puju budak. Puju delong. Enak stres. Kumaha sih? Agak kodam-kodaman. Masa kodam aing beri cantung? Ih, aing puku-puku putih baheula ge. Jat mah kitu tuh. Ku aing dibacakeun kodam malah ku guru tuh nya. Abang-abang manehna dukun. Ni teu percaya ka aing ih. Ajeunkeun manehna cenah ngubaran sorangan wae keun. Ajeun. Si Seni aja di dieu. Seni. Seni gelis. Seni molor. Nih, Kontrang, eh kontrang. Eh, lu ijat. Adon hes di rumah batur. Aduh. Parusing gua ijat ah. Gara-gara lu segala minjem duit deh ah. Negara riwah dengan duit teh ah. Teu nyaho gua ge pusing ah. Teh ah. Tong di pikiran atuh. Kesya gering paeh gara-gara Bang Emok. Masa aing tadi si Ira di itu di kieu-kieu tah cenah kodam aing beuri cantum nya kodam. Siga kokodaman lu kos jelema baheula. Si Ira ujuk-ujuk kateun aing cenah dek ngilik kodam aing padahal aing teh ngeureunah, aing teh mana heuh aing teh ngeureunah awak asa ngararambang. Terus kumaha tah kitu? Wah, teh nyaho buung-buung aing. Ih, gua ge mau dicek kodam mana si Irah nalun suruh ka sini lu mah. Ah. Atuh aing cenah beurit cantum, aing apan kupu-kupu. Ih, segala kupu-kupu sia mah hindok cingcalang lu. Sia eta mah. Ih, gua pasti ge butterfly. Ih, Sedek apaan sih? keneh. Mana suruh ke sini gua pengen Aing dicek kita ah. mandi ka sumur paeh pan eueuh sumur hirup kabeh. Sumur paeh dek naon dipandian sumur paeh gua cair ieu meureun. Aing Ih. nyaho ini ini. si Ira jadi kitu nya? Apa gara-gara loba hutangna? Ih, emangna gewa budak eta mah. Tahunya. Iya, emangna baheula kan mainna iya pernah ngelmu, cuman kan emang jadi teka sampean mah rada miring saeutik elmuna can beunang kabeh, jadi teh begitu main kutlang kantung wae. Kalau saeutik ya loba eta mah miring, nah grengdek kitu tah. Tah atuh lah ka anak elu. Ih. Kok meuli kuota di dinya mah beda 1000 sih, mahal. Kan lumayan 1000 ke. Kumaha sih? Eh, mana geus di mana sih? Di konter. Mari ka mana? Tadi itu aing mah. Naon? Eh, Hujan ke. Panas-panas kieu. Eh. Kurang ada hujan. Nih. Eh, nya sekalian si Bona urang cek tes. Eh, eh. Bona, Bona, ih, kela, kela, kela. Naon sih, Mak? Eh, cing tungguan, tungguan. Tungguan, cing. Cing tungguan ya. Oh, naon? Cing, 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 Sih? Cing. Icing, Mak. Cing. Mak naon? Eh, mak naon sih? Eh, sia yang nyaho tuh kodam sia naon? Kodam. Kodam sia lalur hejo. Naon sih, Mak? Lalur hejo anu sok entep di tai. Heeh, lalur hejo. Ih, pantesan sia mun keur kumpul sok anu ngagimbung wae deket sia Bona. Si Mak. Tuh kodam sia lalur hejo. Sok bang sini nih nih teh. Ih, Jebolot, jebudeg. Delong deh. Ampun. Huh, nih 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 edan. Siapa ini? Si Bona kodamna lalur hejo. Sok ngagulung tai. Mak, arek ka mana? Hah? Aing aya perlu aing. Oh, perlu. Sia, kemana sia? Tas di warung biasa, Mak. Kadia kela, kadia kela. Rek naon? Kadia kela. Kadia kela. Cicing. Naon sih, Mak? Cicing, cicing. Cicing ya, cicing. Jago nyekelan sirah. Awas Erna. Udah dilayan atam nya gelo. Buru ka dieu. Heh. Heh, heh, heh. Dasar ini gelo. Hidang gudeg. Heh, si Erna mah kitu aing rek diubaran hi. Tuh beutingnya si diubaran ku aing mah si aya jodona Erna. Malah lulumpatan rek nyokot duit. Tangka aing teh kudu mayar ieu meureun hi. Hidang.